Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi washabihi ajmain, amma ba'du. Alhamdulillah, pada kesempatan siang hari ini kita dapat berkumpul bersama dalam pembukaan pasaran kitab Qissatul Mi'raj karangan Syekh Najmuddin Al-Ghaiti, atau yang dimaksud dalam kitab ini namanya Bainama. Kitab Bainama. Kenapa dinamakan Bainama? Karena awal dari lafal ini adalah Bainama, itu jadi diaranan Bainama. Jadi ajengan baheula lah teribet-ribet geus kita Bainama we gitu. Kita Bainama terdiri dari 28 halaman. Satu hari satu halaman dicekap. Berisi tentang kisah Isra Mi'raj Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam dari mulai awal sampai akhir. Kita terkadang yang tahu Mi'raj Isra Mi'raj itu dari Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa, terus naik ke Sidratul Muntaha, kenging oleh-oleh, sholat 5 waktu, tohos kayak segitu. Ya. Jadi di sini tidak. Dari awal ya. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahi kalawan nyebat asmana Allah. Ar-Rahmani anu maha welas asih di dunia jeung di akhirat. Ar-Rahimi anu maha welas asih di akhirat. Bainaman nabiyyu dina samangsana ari nabi. Dina samangsana ari nabi sallallahu alaihi wasallam. Eta fil hijri dina hijri Ismail. Ingdal baiti disandingan Baitullah. Muttaji'an halna kulem bari nyang gigir. Naon bahasa Sundana? Muttaji'an, Sare yang gigir. Sare bari nyang gigir teh naon? Sapertos sare na jalma anu dikurebkeun pas nalikana maot na kubur. Muttaji'an, sare nyang gigir. Bainar rajulaini, di antara dua pameget. Di antarana dua pameget. Id atahu, tiba-tiba bahasa Sundana ujug-ujug. Di mana-mana datang ka itu Kanjeng Nabi. Id atahu, di mana-mana datang ka itu Kanjeng Nabi. Saha Jibrilu, malaikat Jibril. Wa Mikailu, jeung malaikat Mikail. Wa ma'ahuma, jeung eta sertana Jibril jeung Mikail. Wa ma'ahuma, jeung eta sertana Jibril jeung Mikail. Malakun, ari malaikat. Akhoru anu sanes. Malak itu mufrad tina malaikah. Malaikah itu berarti jamak, lamun mufradna malak. Makanya bahasa malak Jibril, sanes malaikat Jibril, malak. Fahtamaluhu, mangka nyandak atau membawa saha Jibril, Mikail, jeung malak akhor ka Kanjeng Nabi. Fahtamaluhu, mangka nyandak saha Jibril, Mikail, jeung malak akhor ka Kanjeng Nabi. Hatta ja'u, sehingga datang saha Jibril, Mikail, jeung malak akhor bihi kalawan nyanda Kanjeng Nabi. Bihi kalawan nyanda Kanjeng Nabi. Zamzama, ka sumur Zamzam. Fastalqau, mangka
nibakeun atawa nyalikeun nibakeun saha Jibril Mikail jeung malak akhor ka Kanjeng Nabi. Nibakeun saha Jibril Mikail ka Kanjeng Nabi ala dhahrihi luhureun tonggongna Kanjeng Nabi. Disarendekeun cara urang, disimpen sina calik. Fatawallahu mangka nguasaan ka itu Kanjeng Nabi. Fatawallahu mangka nguasaan ka itu Kanjeng Nabi. Minhum ti Mikail, Jibril jeung malak akhor. Minhum ti itu Jibril, Mikail jeung malak akhor. Minhum ti itu saha Jibril malaikat Jibril. Wa fi riwayatin jeung dina hiji riwayat. Furija sakfu baiti ari lafal furija sakfu baiti. Furija dibuka. Naon sakfu baiti atapna bumi kuring. Gendengna bumi kuring. Panazala mangka turun. Saha Jibrilu malaikat Jibril. Fasuko mangka dibelah, disigar. Fasuko mangka disigar atau dibelah saha Kanjeng Nabi. Min sugrati nahrihi tina lelegokna leherna Kanjeng Nabi. Tina lelegokna leherna Kanjeng Nabi. Ila asfali batnihi dugika handap-handapeuna lambutna Kanjeng Nabi. Sumakola tuluy ngadawu saha Jibrilu malaikat Jibril. Limikaila ka malaikat Mikail. Iktini kudu ngadatangkeun anjeun ka kuring. Iktini kudu ngadatangkeun anjeun ka kuring. Bitistin kalawan nyandak wadah. Bak atau baskom gitu. Siwur. Bak baskom atau siwur. Min ma'i zamzama tina cai zamzam. Min ma'i zamzama tina cai zamzam. Kayama utahhiro supaya yenta nyucikeun kuring. Supaya yenta nyucikeun kuring. Kayama utahhiro supaya yenta nyucikeun kuring qalbahu kana hatena Kanjeng Nabi. Wa asyroha jeung ngajembarkeun kuring. Wa asyroha jeung ngajembarkeun kuring sadrahu kana dadana Kanjeng Nabi. Fastakhroja mangka milari ngaluarkeun Jibril. Fastakhroja mangka milari ngaluarkeun Jibril. Ngaluarkeun Jibril qalbahu kana hatena Kanjeng Nabi. Fagosalahu mangka ngabasuh saha Jibril kana qalbahu. Mangka ngabasuh saha Jibril kana qalbahu. Salah sama rotin kalawan tilu balikan. Wa naza'a jeung ngaleungitkeun saha Jibril ma kana perkara kana anu aya naon ma eta bihi dina qalbihi min adan tina kokotor. Waktalafa jeung bolak-balik ilaihi ka Jibril
saha Mikailu malaikat Mikail bisalah sitos satin kalawan tilu pirang-pirang wadah atau baskom min ma'i zamzama tina cai zamzam sumata tuluy ngadatangkeun saha Jibril bitistin kalawan wadah min zahabin tina emas mumtalihin anu pinuh nauna hikmatan hikmahna wa imanan jeung imanan Fa'af rogohu tuluy ngosongkeun saha Jibril kana tostin kana wadah tuluy ngosongkeun saha Jibril kana tostin fi sadrihi dina dadana Kanjeng Nabi wa mala'ahu jeung minuhan saha Kanjeng Nabi kana saha Jibril kana sadrahu tuluy minuhan saha Jibril kana sadrahu hilman kana sifat naon halim murah hati atau sabar wa ilman jeung ilmu wa yakinan jeung keyakinan wa islaman jeung Islam summa atbaqahu tuluy nutupkeun ngarepetkeun saha Jibril ka Kanjeng Nabi atau kana sadrahu summa khotama tuluy ngecap saha Jibril baina katifaihi di antarana tulang welikat duana Kanjeng Nabi kala di antarana tulang welikat duana Kanjeng Nabi bi khatamin nubuwati kalawan cap kenabian summa ata tuluy datang saha Kanjeng Nabi bil buraqi kalawan buraq musrijan halna robah-robah muljaman halna dikendalikeun atau ditalian wa huwa ari buraq etada batun tumpakan abiyadu anu bodas tawilun anu panjang fauqal himari saluhureun himar keledai wadunal bigoli jeung sahandapeun bigol ari bigol teh peranakan kuda jeung keledai namana bigol duka pas mana dina kamu sama kitu bigol teh ya gomu nyimpan atau meletakkan saha buraq hafirahu kana suku panghandap nanti anu ari kuda teh anu dideungna naon eta namanya suku kuda nu hideungna nu hadapna naon eta namanya tah eta sapatu naon eta teh nu tulang nu hideungna teh eta popana teh hafirahu kana dampal sukuna buraq ingda muntaha torfihi dina satungtungna paningana buraq dina satungtungna paningana buraq muttoribal uduna ini halna ngobah-ngobahkeun cepil dua ila ata dina nalikana datang saha buraq
ala jabalin luhureun gunung irtafaat mangka jadi panjang atau naik naon rijlahu sikil suku duana burok kalau bahasanya di Jawa naon rijlahu suku duana burok wa idha habako jeung dina nalikana turun naon burok irtafaat mangka naik atau panjang naon yadahu suku hareupeuna lain leungeunnya ya, jadi yadahu teh dibahasakeuna lain leungeun tapi suku dua hareupeuna burok lahu eta tetep kagaduhan burok janahani ari dua jangjang punya dua sayap fi fahdaihi dina ping-ping duana itu burok yahfazu yahnon roza zai yahfazu anu nguatkeun saha burok yahfazu anu nguatkeun saha burok bihima kalawan itu janahani bihima kalawan itu janahani rijlaihi kana suku duana burok fastasaba mangka naik atau munggah hiber saha burok alaihi mawa kanjeng Nabi fawadoa mangka nyimpen saha Jibrilu malaikat Jibril yadahu kana pananganna Jibril ala ma'rifatihi luhureun nganyahokeun itu burok summa qala tuluy ngucap saha Jibril ala tastahi naha teu isin anjeun ya burok hai burok wallahi mangka demi Allah marokabaka henteu naik atau henteu numpak ka anjeun saha khalqul makhluk akramu anu leuwih mulia minhu a'alallahi munggu Allah minhu tibatan kanjeng Nabi minhu tibatan kanjeng Nabi fastahya mangka isin saha burok mangka isin saha burok hatta arfago sehingga ngalir atau deres saha burok sehingga deres atau ngalir saha burok naon anu ngalir arqon keringet nah eta teh tamyiz muhawwal anil mudhof ilaih wa qarra jeung anteng saha burok hatta rokabah sehingga numpak saha kanjeng Nabi karena itu burok wa kanat jeung aya saha al anbiya pirang-pirang nabi eta tarkubuha numpak saha anbiya karena itu burok qablahu dina sadaajana kanjeng Nabi wa qala jeung ngadawu saha Sa'id bin Musayyab wa ghairuhu jeung saliyana itu Sa'id bin Musayyab wa hiya ari burok eta dabatu Ibrahim tungganganna Nabi Ibrahim allati dabatu Ibrahim tamanana kana anu aya saha Ibrahim eta yarkubu numpak saha Ibrahim alaiha luhureun itu dabah
lil baitil harami ka baitul haram. Fangtolako tuluy indit saha fangtolako tuluy indit bihi kalawan buruk saha Jibrilu malaikat Jibril wa huwa ari Jibril eta an yaminihi ti arah katuhuna kanjeng Nabi wa Mikailu ari malaikat Mikail eta an yasarihi di arah kencana kanjeng Nabi. Jelaskan heula. Keterangan dalam kitab Risalatul Qissatul Mi'raj emutna itu ae. Dalam Qissatul Mi'raj nomor 2 sampai halaman 7 kena. Nah, perjalanan pertama ketika Nabi Muhammad berangkat dari Masjidil Haram menuju Masjidil Aqsa. Bainama suatu ketika pada waktu kanjeng Nabi berada di Hijr Ismail di dekat Baitullah Masjidil Haram mutojian kerleleangan kergogoleran kanjeng Nabi gogoleran itu menyusuri wae kanjeng Nabi ini ngalucu aya dina kitab Ihya kelucuan kanjeng Nabi Mizahun Nabi, lucu-lucuna kanjeng Nabi, gelowena kanjeng Nabi. Aya dina kitab. Bahkan dina kitab ieu mah aya diterangkeun kanjeng Nabi teh ieu lomba lompat, lomba lari dengan Siti Aisyah. Keur ngadeng adonan dikeun ieu itu aya. Jadi kanjeng Nabi teh aya geureuna kitab dina ieu aya. Mizahun Nabi, geureuna Indah mutojian bainar rajulaini di antaranya dua laki-laki. Jadi kanjeng Nabi suatu ketika di situ sedang duduk atau sedang bersantai dengan dua laki-laki. Siapa di sini dua laki-laki tersebut? Yaitu Hamzah, Sayyidina Hamzah dan Ja'far bin Abi Thalib. Di sini dalam sarahnya diterangkan dengan dua. Atahu seketika itu datanglah malaikat Jibril wa Mikail wa malakun akhor dan satu malaikat yang lain. Diterangkan di sini siapa malaikat yang ketiga? Di sini malaikat Israfil. Ada lagi yang mengatakan intinya dia tidak diketahui. Malaikat Jibril, Mikail dan Israfil. Fahtamaluhu hatta ja'u bihi Zamzam. Dan ketika Nabi Muhammad sedang duduk, dibawalah Nabi Muhammad itu ke dekat sumur Zamzam. Ke dekat sumur Zamzam. Di bawah. Terus akhirnya Nabi Muhammad di situ didudukan, dicalikeun usaha ku malaikat Jibril. Wa fi riwayatin dan ada dalam satu riwayat bahwasanya Nabi Muhammad itu dibawa sampai ke atas rumahnya dan dibuka gendengna bicara urang. Nah, dibuka gendengna, masuklah ke pintu ke atap rumahnya Nabi Muhammad. Fanazala Jibril. Dan ketika itu turunlah malaikat Jibril. Jadi dari malaikat tiga itu nanti yang membersihkan hatinya Nabi Muhammad itu malaikat Jibril. Kenapa? Karena khususnya malaikat Jibril yang nanti akan memberi wahyu. Itu malaikat Jibril. Akhirnya turun malaikat Jibril fasuqqa min sugrati nahrihi. Akhirnya dibelahlah sugrati nahrihi teh berarti ieu tah. Nah, lalagokna ieu dibelah ku malaikat Jibril ila asfali batnihi sampai ke bawah perut, berarti sampai nang bujal. Sampai pusarana kanjeng Nabi. Membelahnya dengan apa? Di sini diterangkan bahwasanya dalam sarahnya menggunakan pisau yang cumleret berkilau heran. Ada yang mengatakan tidak menggunakan alat. Nah, di sini. Sumakola Jibril li Mikail. Akhirnya cek malaikat Jibril, Mikail, kadieu candak wadah usian cai Zamzam. Jadi dibersihkan hatinya itu dengan menggunakan air Zamzam. Kenapa dengan menggunakan air Zamzam? Karena air Zamzam itu adalah air yang paling utama.
Yang keluar ketika Siti Hajar mencari air ketika Nabi Ismail dilahirkan. Akhirnya kalau itu kadio antara Safa dan Marwah 7 kali tidak ketemu. Akhirnya siapa yang mengeluarkan air dari sumber Zam-Zam itu, yaitu dengan digedug-gedug sampai anak Nabi Ismail. Eta aslinya siapa yang mengeluarkan, yaitu malaikat Jibril. Yang mengeluarkan malaikat Jibril. Akhirnya keluar, Dewi Hajar kaget melihat air tersebut. Akhirnya Siti Hajar teh Zam-Zam teh naon manana kumpul. Sok cai ngumpul. Makanya dinamakan sumur Zam-Zam. Akhirnya malaikat Jibril menyuruh malaikat Mikail untuk membawa air dari sumur Zam-Zam. Kaima utahhira qalbahu wa asroha sodro, supaya nanti saya membersihkan hatinya dan ngajembarkeun dadana. Bu, ari kolbu bahasana sama seperti ruh, kolbu bersihkan bu. Fastakhroja kolbahu, nah dikeluarkanlah hatinya. Hatinya berupa lahmun, kalau yang ini mah berupa daging, dikumbah 3 kali. Salah sama rotin wanaza maka nabihi min ada, dibersihkan dari segala penyakit anu kotor dina kotor, bersih dohir bersih batin dina kolbunate. Wa talafa ilaihi Mikail bisalah sintis satin, malaikat Mikail membawa air Zam-Zam sebanyak 3 kali min ma'i Zam-Zam summa bitisin min zahabin, terus membawa alat tersebut itu dengan menggunakan alat dari emas. Ipan kalau emas itu tidak boleh digunakan. Istimalul zahab dalam bajuri tidak boleh menggunakan alat-alat yang menggunakan dari emas. Ini emasnya bukan emas alam dunia. Emasnya beda dari emas di sawarga. Jadi ketika dihukumi sawarga, maka bahasa-bahasa seperti itu berarti tidak dihubungkan dengan perkara dunia. Itu. Dalam kitab Riyadul Badi'ah, segala perkara yang keluar dari kubul dan dubur itu hukumnya najis dan membatalkan wudu. Perkara anu keluar, perkara anu bangsa duniawiyah. Nu bangsa ukrawiyah mah berarti henteu nunjukkeun bahwa yang dihukumi haram itu adalah perkara yang berhubungan jeung alam dunia. Nah di sini malaikat Jibril menggunakan wadah emas itu dia dihukumi haram karena emas dari sawarga dina salahna ya tengahna sapilarina gitu. Mumtaliin hikmatan yang dipinuhan dengan hikmah. Ari hikmah teh naon, ilmu hikmah teh naon, lain cenah ilmu dikadek teu teurang. Lain bisa cenah bisa menerawang bukan, tapi ilmu hikmah itu adalah ilmu yang didapat dan langsung diamalkan. Itu namanya ilmu hikmah. Urang mah ngajarkeun bungkul, ari milakukeun mah teu, urang mah kitu. Jeung Nabi mah teu. Syahidan langsung dipraktekkeun. Mewajibkeun salat langsung salat. Praktekkeun puasa langsung puasa. Praktekkeun suruh sabar, qanaah. Urang mah pantu di sana wungkul teu di kana hate. Wa imanan dipinuhan ku hikmah jeung ku iman fa'afrogahu fi sadrihi wa mala'ahu hilman wa ilman. Dadanya dikosongkan dipinuhan ku rasa halim. Halim itu murah hati, henteu jengkelan, sabar. Wa ilman jeung dipinuhan ku kailmuan. Wa yakinan jeung dipinuhan ku kayakinan, wa islaman jeung dipasihan agama Islam. Ilmu urang mah apal wungkul ngancan yakin. Urang mah apalnya anu namana Ka'bah teh di Makkah, ngancan yakin bari can apal teh. Enak seperti itu. Summa atbaqahu summa khatama baina katifaihi bi khatamin nubuwah. Dadana ditutup, dicap, distempel. Baina katifaihi tulang welikat, apa tulang welikat teh mana? Nu ieu nya pertengahanna dicap plek. Maka ya bahasa khotam.
khotim khotam, ari khotim panuntung, ari khotam cap. Ari geus dicap geus plek, geus berarti ditutup. Khotaman, geus ditutup plek. Dicap berarti cap, ketika surat ada cap berarti sudah selesai, surat ini sah. Itu di khotamin nubuwah, dicap ucap kenabian. Summa ata bil buraq, tuluy teh datang buraq. Nanti yang akan membawa Nabi Muhammad perjalanan dari Masjidil Haram ke Masjid Allah adalah buraq. Buraq itu apa? Di sini diterangkan sifatnya musrijan muljaman, berobah-obah atau di ayah amparanan. Ayana bahasa namun kuda teh dina tanggungna teh lapak naon lah eta di kawasan sajadah teh ya. Jeung jam saya talian ada kendalinya. Sudah ada wa huwa dabah, yang andina makan dabah itu tumpakan kaki 4 dabah. Berarti kuda, sapi, domba itu kaki 4 di bawah dabah. Hewan yang berada di bawah dabah. Abiyatu yang berwarna putih, tawilun anu panjang. Panjangnya seperti kumaha fauqul himar, saluhureun keledai. Sahandapeun digol. Aduh, kumaha ngabayangkeun teu apal keledai, teu apal bigol. Intinya seperti itu. Panjangna saluhureun keledai, sahandapeun bigol. Itu namanya buraq. Yadau hafirahu inda muntaha torfihi, anu mana ketika datang ke Kanjeng Nabi naonnya bahasana sedekut teh kira. Nah, jadi ngaranna kaki depannya itu disimpan, diharupkan peninggalna anu kieu tah. Mutor bang guna ini anu ngarubah-rubahkeun cepilna kikieu sudah. Idza ata ala jabalin irtafa'at rijlahu, ketika mendarat di bumi maka si suku nu pengkerna, suku anu pengkerna jadi manjangan. Oh, manjang itu. Wa idza habato, ketika turun irtafat yadahu, ketika turun maka suku anu harona jadi manjang. Jadi punya bahasanya. Jadi zaman ayah begini celang begitu ya. Hari turun suku harona turun. Lahu janahani fi fahdaihi, yang mempunyai 2 sayap dekat pahanya, bek pinggirnya bek pengkerna. Mempunyai 2 sayap. Pengkerna seperti kuda poni, kuda poni, Pegasus. Keren. Ya firuhu bihi marijlaihi, yang mana sayap itu untuk menguatkan kakinya. Jadi lamun suku unggul, kedua kakinya ada sayapnya. Fasta soba, isam ala fasta soba alaihi, ketika tahu ada Nabi Muhammad anjeunna budak teh kiper deui sieun takut grogi ketika beliau mendekati Nabi Muhammad. Akhirnya fawadoa Jibril yadahu, cici kamana anjeun lagi berhola cici, cek mereka Jibril cici ala ma'rifatihi, suruh cici bade ngawartosan buraq di obrolan si buraq. Bade di obrolan summa qala ala tastahi ya buraq, anjeun teu izin buraq saha ieu nu pikiran anjeun fa wallahi ma baka khalqun akram Allah. Ye kesempatan bikin anjeun moal aya makhluk anu naik ka anjeun kecuali Nabi Muhammad. Maksudnya kesempatan baru kali ini buraq itu akan dinaiki oleh orang yang paling mulia. Kesempatan ulah kabur. Jadi kabur nanti di sini sieun.
Fastahya hatta arfado arbon. Wah, isin dugi ka keringetan. Urang ari berceramah kok grogyos ka dieu. Wah, keringetan teh. Sampai-sampai nang ngaranna carecet, nang ngaranna handuk teh di perut teh keret. Saking lomana keringet urang teh. Sapu tangan dulu ka dieu. Oh, anu misalkan pamangkat erek akan dikotek kipas angin itu nggak buah, ini nggak boros lagi. Saking isinya sampai keluarlah keringat. Wakoro hatta rokibah, kita tenang sampai naik. Wakana al-anbiya tertubuh qablahu. Dan buruk itu adalah sebelumnya nabi-nabi itu juga pernah naik lewat buruk. Di antaranya adalah di sini buruk itu menurut Ibnu Sa'id Ibnu Musayyab adalah kendaraan Nabi Ibrahim ketika beliau perjalanan ke Baitullah. Setelah itu akhirnya Nabi Muhammad naiklah buruk dari Masjidil Haram. Didampingi oleh siapa? Didampingi oleh malaikat Jibril yang berada di sebelah kanan dan malaikat Mikail berada di sebelah kiri. Wah, digawah, dikawal. Mun panganten pagerayu diwangun. Lanjut, ketika sudah naik, akhirnya berjalan diantar oleh malaikat Jibril dan malaikat Mikail. Wa inda Ibnu Sa'd, jeung munggu Ibnu Sa'd. Wa kana jeung ayat saha al-akhiru jalmi anu nyandak anu nyepeng diri kabihi kalawan tumpakanan buruk eta Jibril malaikat Jibril wa bizimamil buroki jeung kalawan kendalina buruk eta Mikaila malaikat Mikail fasal tuluy lembang atau berjalan saha malaikat tilu Jibril, Mikail jeung malakun ahad hatta balagu sehingga dugi saha salasa ardon kahiji bumi tau tanah zata nakhlin anu ngagaduhan tangkal korma. Faqala mangka ngadawu lahu ka Kanjeng Nabi saha Jibrilu malaikat Jibril Anzil turun anjeun Muhammad fasolli mangka kudu salat anjeun hauna dina ieu tempat. Fa'ala mangka ngalakukeun saha Kanjeng Nabi sumarokibah tuluy numpak deui Kanjeng Nabi. Faqala tuluy ngadawu lahu ka Kanjeng Nabi saha Jibrilu malaikat Jibril atadri naha terang anjeun aina sholaita di mana salat anjeun. Faqala mangka ngucap atau ngadawu saha Kanjeng Nabi lah teu terang kuring. Qala ngadawu saha Jibril sholaita salat anjeun bi Thaibata di tanah Thaibah wa ilaiha jeung eta kana itu Thaibah al muhajaratu ahli hijrah. Akhirnya dibawalah Nabi Muhammad dengan buruk dengan didampingi oleh malaikat Jibril dan Mikail. Menurut Ibnu Sa'id bahwasanya yang memegangi tumpakan
anu dina lambutna si buruk teh nyepengan malaikat Jibril, anu nyepengan kendalina malaikat Mikail. Jadi Nabi Muhammad cicing wae. Jadi ngabahasakeun kumahanya. Jadi dialog antara Nabi Muhammad malaikat Jibril Mikail mesti anu dialogna ngabahasakeun leuwih sopana malaikat Jibril. Nah di sini dalam kitab Qissatul Mi'raj itu adalah riwayat. Makanya di sini dalam keterangannya pada awal-awal di nasarahnya banyak sekali domir goib. Karena apa? Kitab Qissatul Mi'raj ini cerita riwayat dari berbagai sumber yang sudah dinyatakan kesohihan, kebenaran. Jadi lain bahasa kita bohong lain. Mungkin dilegalkan di Indonesia, kalau kita ini bohong diriwayatkan maka bahasanya. Makanya dalam kitab ini bayi nama an-nabi, suatu ketika kanjeng Nabi, bukan suatu ketika saya. Oh, berarti ya taman cerita Nabi Muhammad menceritanya ini bukan. Karena yang Isra Mi'rajnya kanjeng Nabi, adapun nanti kanjeng Nabi menceritakan tentang keadaan itu kepada para sahabat meriwayatkan. Dibawalah Nabi Muhammad, kata malaikat Jibril, hatta balagau ardon fasaro, berjalan bepergian ke suatu, akhirnya sampailah ardon datanahlin, ke suatu daerah yang mana daerah tersebut banyak sekali pohon korma. Kata malaikat Jibril, anzil, cek malaikat Jibril itu lain bahasa lagi yuk, turun Muhammad, itu sopan bisa bukan. Maka Nabi Muhammad liren heula pasoli, mangga sholat. Di tempat itu Nabi Muhammad dipiwarang sholat ku malaikat Jibril. Nabi Muhammad tidak berbicara apa, untuk naraskan kenaun sholat dia. Kenapa di sini malah Nabi Muhammad tidak berbicara? Karena di sini adalah wasya'nul ibadah la yus'alu an yusri. Karena ketika berhubungan ibadah itu tidak ditanyakan. Untuk bahasananya, karena sejak mesti malaikat Jibril melakukan hal ini atas perintah Allah. Wal mungkin Nabi Muhammad nanya, nah ini sholat tidak naonan. Wah, karena tingkah ibadah Nabi Muhammad seperti ini. Nah, turun di suatu tempat yang banyak pohon korma, disuruh sholat. Setelah sholat naik lagi ke bukit. Cicing wae Nabi Muhammad ditanya naon. Akhirnya malaikat Jibril langsung pakola atadri aina sholat. Jadi datang di mana sholatnya? Cek Nabi Muhammad yang terang. Cek malaikat Jibril sholaita bi Thaibah, anjeun sholat di tanah Thaibah. Tanah Thaibah teh naon? Tanah Thaibah teh Madinah. Wa ilaiha al-muhajir, dan nanti tempat ini akan menjadi tempat hijrah kamu Muhammad. Berarti geus kagambar. Berarti tempat-tempat nanti yang akan diceritakan ini kan masih panjang. Nanti Nabi Muhammad akan sholat di sini nanti Baitul Amin, tempat lahirnya Nabi Isa itu nanti tempat-tempat yang bersejarah itu nanti Nabi Muhammad disuruh sholat di situ. Tujuannya apa? Di situ ibadah dan berdoa. Berarti malaikat Jibril teh menerangkan bahwasanya nanti sejarah di sini. Nanti suruh berhenti sholat di pohon tempat ngiyuhna Nabi Musa ketika dikejar Raja Firaun. Berarti di samping Isra Mi'raj itu menerangkan tentang kewajiban sholat, di situ malaikat Jibril juga mengajarkan tentang sejarah kepada nabi-nabi yang sebelumnya. Penting, berarti urang nguninga sejarahnya supaya hafal perjuangan teh kumaha. Makanya ada bahasa manaqib. Manaqib bahasa gaul nama biografi, nyaritakeun baheula kaulamaan Syaikhul Qadir Jailani. Manaqib. Jadi itu bahasa Arab. Wong urang nyaritakeun sejarah. Tujuannya supaya apa? Supaya menjadi uswah bagi kita, supaya kita meneladani
apa yang telah dilakukan oleh para ulama-ulama terlebih dahulu. Dan ini diajarkan oleh Nabi Muhammad ketika beliau Isra Mi'raj, diperintahkan oleh malaikat Jibril. Nah, itu dulu kegiatan pasaran halaman Suratul Mi'raj, halaman 2 sampai halaman 7,5-nya. Mudah-mudahan kalian paham. Wallahu a'lam bishawab. Subhanallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam.